giliran naon ieu deui. Aduh. Aneh-aneh berdilah. Semata nyemcemkan nyemarakan di alam dunia anusa nyata-nyatana. Dengekan selkamnya, hampurai kadulunya. Sa nyata-nyatana ngegelarkan alam dunia aing saksina. Aing anakna, bapana jeng indung neta, indung aing. Kesulangan bapak ngomong, Pak. Ah, itu cuma lain maksudnya ieu menggunakan diterangkan saya nyata-nyata anak kukuringnya perjalanan hidup ayeuna gitu. Mun teu disarita mah urang moal nya apa nya. Terus terang bae ieu moal.